Para mitra anu mulia nu sami-sami mika cinta dongeng enteng Mang Jaya di Mang Jaya official ieu. Mang Jaya ngaturkeun nuhun mugi-mugi dongeng-dongeng nu kasanggakeun tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberahmana. Dongeng naon cenah Mang Jaya? Dedemit Guha Sancang karangan Bapak Tatang Kais. Nincak bagian ka-22. Mang Jaya ngaturkeun nuhun mugi-mugi dongeng-dongeng ieu tiasa kangge hiburan pangbeberahmana. Mangga para wargi sadaya, dedemit Guha Sancang. Basa Sunda aya atuh kalimat legok tapak genteng kadek, para mitra sadaya. Legok tapak genteng kadek cina. Yeuh jelema eta mah wah geus legok tapak genteng kadek atuh para wargi. Maksan sareng tujuanana jalmi anu seueur luang sareng pangalamanana dina bidangna nya para wargi dina bidangna gitu margi teu sadayana jalmi seueur pangalaman sareng luangna di sagala bidang langka para mitra jalmi anu kitu teh pemi aya teh hebring pemi aya teh nya namung dina bidangna gitu wah teu da si eta mah geus legok tapak genteng kadek cen kitu dina bidangna para mitra bidang naon we kitu nya para wargi mangga janten loba pangalamanana para wargi seueur luangna atuh kasipuh ku pangaweruh ka patri ku pangarti kitu nya para mitra jalmi legok tapak genteng kadek teh ngagambarkeun jalma anu loba luang jeung pangalamanana kasipuh ku pangaweruh ka patri ku pangarti kitu maksa jeung tujuanana legok tapak genteng kadek upami dongeng mangga urang teraskeun para mitra dedemit Gua Sancang karangan Bapak Tatang KS dina bagian ka-22 wilujeng ngadangukeun. Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Dedemit Guha Sancang. Ieu dongeng karangan Ua Tatang ayeuna teh nincak bagian ka-22. Para mitra kaum dangu, mangga urang teraskeun ieu hanca dongeng. Nu judulna Dedemit Guha Sancang. Tuh, ieu mah dongeng judulna ge edun teh cenah Dedemit Guha Sancang. Atuh para mitra sadaya ieu dongeng mung namina ge dongeng atuh. Dongeng teh dihade-hade sangkan sae dialus-alus sangkan payus. Namung nya kitu para wargi nu kedah diemutkeun ku urang di antawisna bae. Kade ka ieu, kade. Ulah dugi ka tauhid urang teh di kotoran. Muhit kanu lain-lain gitu para wargi sadaya. Aing ngaku beragama Islam namung muhit nu lain-lain gitu. Midua mangeran gitu. Midua pangeran para wargi. Percaya kanu maha kawasa Allah subhanahu wa ta'ala nyiptakeun sakumna nu aya di dunya. Satung kebing langit satangkarak ning jagat diciptakeun kumantena. Percaya para mitra. Namung sok sanaos kitu aingnya percaya deui cenah kana batu cenah gitu. Kena batu alit ya, kena naon ya, kena keris, kena sekin. Tak iya para mitra sadaya. Urang midua hate, iya temenang. Margi lebetna musrik, sedang musrik iya. Atu dosa, nupang ageng-ageng na kita para wargi. Atu salah jengna kang urang ma para wargi sadaya. Urang matos sagemleng na nyerenkeun diri badan sakujur kanu maha kawasa. Percanten we. Bari urang kade ulah lali. Urang nyerenkeun diri badan sakujur teh. Sanes berarti urang naon teh teu daek digawe teu daek teu daek naon teh cicing we gawena sanes sanes kitu maksudna namung nyarenkeun diri badan sakujur kanu maha kawasa bari urang tawakal ari tawakal eta tangtos midamel padamelan anu diparentahkeun ka urang sedengpan urang hirup di alam dunya teh seueur parentah kitu seueur anu diparentahkeun jeung oge aya anu kedah dicegah. Tak iya kantun kadinya we urang manujuna. Janten-janten jalmi anu takwa. Mangga para mitra sadaya urang lajengkeun hanca dongeng nuju duna Dedemit Guha Sancang. Pami telepat hari tate nuju tarung antawis. Abas sareng Raina. Cep Soleh gitu. Cep Abas jeung Cep Soleh nuju tarung.
nu jadi bahan tarung teh sanes akibat ieu Euis Farida kite. Kumargi Cep Soleh katingal nuju ngagugujak Euis Farida. Jeung deui ari eta Euis Farida make daek diadehna ieu. Ieu nu kieu di parawargi nu kedah disingkahan jauh-jauh teh. Nu kedah disingkahan jauh-jauh teh. Janten dina ieu dongeng seueur namana pieunteungeun mana picontoeun. Hay keur pieunteungeun wungkul nu goreng batur ulah-ulah dilakonan ku urang, ulah diamalkeun ku urang parawargi. Nu kitu mah jauhan sing tebi. Kan sakadar pieunteungeun goreng ulah-ulah dipigawe. Naon nu sae mangga nyangakeun sasireun sabeunyireun kangge bahan lenyepan. Euis Farida harita anggur nyempod kana deukeut tangkal kalapa. Sakapeung nutur-nutur jadi salaki keur galungan jeung adina. Anu ku waktu harita Cep Abas jeung Cep Soleh galungan geus deukeut kana kuburan nu diruksak ku Dukun Sumanta. Sanggeus Euis Farida rada deukeut ka eta kuburan nu keur dipake galungan ku nu jadi salaki jeung ku adi beuteungna. Barakata kadenge sora lalaki seuri siga nu suka tapi henteu puguh jirimna. Les sora lalaki seseurian harita disambung ku sora awewe cicirihilan. Atuh puguh we keur Euis Farida ngadak-ngadak teu puguh rarasaan. Dumeh ngadenge sora awewe seseurian teu puguh jirimna. Ari katamah-tamah sora anjing babaung meni lamat deukeut pis asa deukeut pisan. Seurina awewe ditumu ku sora barudak ting cerewet ting jararit. Sedeng nukeur galungan mah tetep we papuket siga nu pada-pada embung eleh. Tapi teu lila Cep Abas jeung Cep Soleh ngorejat narangtung. Sedeng Cep Soleh waktu ngorejat teh manehna inget boga sekin pamere ti bapa-bapa anana. Nu teu loba pikiran deuingan sret we sekin dicabut tina perahna. Pareng Cep Abas nyeureudeug rek ngarontok deui. Tapi Cep Saleh anu rek newek dada Cep Abas. Harita teh para mitra. Sekin teh teu ku hanteu. Suku Cep Soleh dua nana tiga bros kana kuburan amblas saseretuur. Gorowok Cep Soleh ngagorowok tarik. Bibir nyengir panon peureum siga nu nahan kanyeri. Si horeng cuku Cep Soleh anu ngagebros teh kana kuburan teh anu ngegel tina jero kuburan. Walahu alam kunaon anu ngegel nama teu katingali jirimna. Atuh Cep Abas harita ngarasa kaget ningali polahna anu jadi adi kitu. Sok sanajan nafsu masih keneh ngagugudung. Oge gancang disampeurkeun anu maksudna marek dibedol leungeuna. Ngan kaburu Cep Soleh ngoceak tarik bari awakna rada moyongkot. Barang ditingali ku Cep Abas palabah beuteungna. Cep Soleh ngeberbeuy getih kalawan sekin nu nancep pisan kana beuteungna harita. Mah, Soleh? Gero Cep Abas ngarasa reuwas dumeh ningali sekin nancep kana beuteung Cep Soleh. Nu harita bru Cep Soleh rubuh nangkuban dina luhureun kuburan. Gabrug girangkul sarta awakna dibalikeun. Anabreh dadak sakala beungeut Cep Soleh robah jadi garicu. Panon duanana buncelik kuntu nyerengeh siga aya sihungan. Cungungung anjing babaung lamat dibarungku sora awewe jeung lalaki saleseurian. Siga nu suka ting barakatak ting cirihil. Ari Euis Farida harita teu beda ti kapuk ka ibunan. Awakna leuleus tuluy ngarumpuyuk rubuh. Gorowok Cep Abas susumar dumeh ngadenge sora nu seuri. Saha silaing ah? Montong nyumput sia. Lamun rek ngahina mah deuleu. Ye, sok aduh hareup anjing aing sia. Bila keluar sia setan. Cep Abas bari luak lieuk ningalian anu seuri. Harita anjing tuluy-tuluy yang disada babaung. Geus kitu gelebug datang angin puyuh. Ngagelebug anu teu lila geretak hujan meni ujug-ujug ngagebret. Di barungku sora gelap ting beledag ting burinyai matak pipa ureum. Gilek Cep Abas ngalieuk ka bireungeuh Euis Farida keur ngajoprak. Sirilik disampeurkeun kalawan teu loba nu dipikir deui. Regenyeng Euis Farida dipanggul. Sirah jeung leungeun Euis Farida ngarumay kana tonggong Cep Abas. Nu harita terus dibawa ngejat di eta tempat bari cocorowokan menta tulung. Nu kabeneran di hiji lemur aya saurang lalaki keur niis ditepas imahna. Gentak turun tuluy nyadakeun kohkol ditihtirkeun mere isarah ka masyarakat di eta tempat lantaran ngadenge sora nu cocorowokan menta tulung. Atuh masyarakat di eta tempat pada kaluar bari narakolan kohkol di barung kuting corowok meni matak ngageumpeurkeun. Woi, kaluar oi, kaluar oi, aya jurik bongek oi. Aya jurik bongek, kepung jurik bongek kepung. Kitu ting jorowokna masyarakat di eta lemur kabeh pada budal marawa obor. Barang rek maruru kabalbah datangna sora nu tulung-tulungan. Reg sarerea pada areureun lantaran ningali aya nu mamanggul awewe. Barang geus deukeut si horeng Cep Abas nu kabeneran harita aya Mang Juin. Bapana Cep Abas tas milu tahlil. Tinu kapapatenan tea nyeta Mang Sumanta dukun anu korban ku jurig ti kuburan.
baretak bajuin lumpat murucep abas sanggis deket poknanya. Azep, kunaon si eus tete kunaon? Sok bawa hulaka dia tu bawa, kunaon tete tepupugu tein? Cek bajuin rada gempur, kala cacep abas ungah kahiji ima. Muridna bajuin dug eus parida tesadar-sadar tadi golerken di tengah ima. Pakaian meniran cucut kitu dicep abas jibruk jabakalotor. Da pugu hujan sakitu badagna samalah batur ge nu tarurun kaburuan ran cucu. Sanggeus cukup reureuh pok bajuin bapana cep abas tumanya bari ngarampaan leungeun eus parida nu keur ngalempreh can sadar. Teu hararese barabat ku cep abas didadarkeun ngan ngabohong teu daek nyaritakeun perkara tas jojoh patutunggalan jeung nu jadi adi. Kitu sotenan sieun ku nu jadi bapa. Lantaran bajuin kasebut jelema nu barangasan, ku sarerea pada dipika gigis. Harita cep abas ngejelaskeun tas balik lalajo jeung eus parida di setengahin jalan deket astana mangian cep soleh adina keur ngajoprak cilaka aya nu mahala atuh puguh we keur bajuin kasebut bapana ngaranyu bari nafsu. Kurang ajar sia temenan manusia teh, saha manusia nu mahalana ha? Cek bajuin rei beungeutna beureum semugeuna teu beda ti beusi atah beuleum. Umatak teu katingali jelmana pa da lamun parang mah aya jelmana ku abdi ge pilak urek diantep atuh. Ari si solehna di mana? Di ditu weh deukeut kuburan nu kamari ieu rek diawut-awut teh ku jenatna Mang Sumanta. Nah ari maneh lain gancang di bawah atuh ku maneh. Di bawah kumaha lah ari uang ku ieu geus ka pidara atuh. Beuh. Nah ari maneh aya ku harianeun pisan ka wasilin kanu jadi adi weh. Abas, cing barudak wayahna ka ditu weh, pangnyokotkeun si Soleh. Gancang bawa ka dieu. Kumaha kaayaan si Soleh nabas? Di korban? Kateuing ari korban teu mah ngan katingalina mah ngajoprak deukeut kuburan. Jung ka ditu gancang barudak cokot euy. Cek bajuin atuh ngajurungkeun murid-muridna. Jerut genep urang lalaki tarurun sok sanajan hujan masih keneh ngaririncik, maksa arinit lantaran dititah kunu jadi guru. Harita keneh murid bajuin arinit bari nuduaan mah marawa batre, lantaran mawa obor gede, malah mawa obor mah gede angin jeung hujan keneh. Nu kira-kira 200 meter deui jauhna ka kuburan, harita para mitra sadaya, reg dua urang lalaki ngarandeg dina jajalaneun. Atuh nu aya tukangeunana katelah warsim nanya. Ari si lain kunaon ngadon ngarandeg sanim? Lain gancang leumpang di atuh. Kilanan sim, buku dewek teh rada yang reuing euy. Tadi ceuk Asep Abas nyaritakeun, Cep Soleh aya nu mahala deukeut kuburan. Sok sieun lain ku jelema we dewek mah euy. Lantaran Mang Sumanta jeung si Suwad mah paehna teh di dinya pan. Kujurig pongek cenah. Kumaha mun ceuk urang sarerea pareng dipegat kujurig pongek. Mun urang bisa-bisa palastra euy. Wah, sia mah sok ponok bool segala rupa teh kawas lain lalaki we. Aing mah ngadenge kakara hayang seuri euy, kakara ngadenge oge make jurig pongek nanahaon. Di mana ye jurig bungkeuleukan bari dage? Aing mah sacang ngobok teu sieun lah teu percaya teu. Lamun ku bangsa Timi atau ku Bonon aing mah sieun. Aing mah ngalawan dirwai ku Bonon atau tiluan. Boga rokok opat batang direbut beuy. Duit eta dina bae sak euy, duit kencring. Heh, duit receh maksudnya dirampas kabeh. Hayu sugan teh Bonon teh euy, si urang teh wadam badul teh. Aduh, jadol teh borok dilawan lalaki wungku. Kelo dasar. Tak kitu, jadi dewek mah euy wekasieun lah. Si pating jurig mah atawa kuda demit mah teu teu sieun. Komo aki dewek ahlina kana bangsa ngusir jurig jeung dedemit. Sok ka ditu maju. Cek warsim. Buraung na mah lumayan. Si ganu heueuh eueuh kasieun ku jurig pongek. Sedeng sanim jeung baturna duaan teu weleh runda graneng bari panon ngareretan ka sisi kagigir di barung ku hate ratu gelantaran gigireun aya anu leumpang marengan. Para mitra sadaya, warsim buraong na malumayan sigan heueuh eueuh kasieun ku jurig pong. Sedeng sanim jeung baturna duaan teu weleh runda grandeg bae bari panon ngareretan ka sisi kagigir. Di barung ku hate ratu gelantaran gigireunana sada aya nu leumpang marengan. Atuh sanim jeung baturna nu tihareup keur teu kaur eureun meus-meus disentakan ku warsim. Nu teu sakumaha lila anyog ka hiji kuburan, nyawe Cep Saleh ngajoprak nangkuban luhureun kuburan, pakean baraseuh kahujanan jaba guyang getih. Duh, nyawe Cep Saleh geuning lim, sim. Cek sanim ngakebeg para mitra mirengeh Cep Soleh guyang getih. Geus kitu mah salenteng sarerea nyampeurkeun.
malah Warsim gancang malikeun awakna Cep Soleh bari gulipak kebeg Warsim ku harita ngagebeg kalawan rada muringis lantaran panon Cep Soleh buncelik jaba huntuna nyerenge sisi pada sisi aya sihungan birigidig sisanim jeung baturna ngabirigidig buru-buru garotong ka banten tuh euy jeung Sar Warsim teu weleh paparentah ari teu diguku gampang ti pupuncereng kitu diregenjeng Cep Soleh teh Paramitra geus eueuh nyawaan digarotong ku opatan ari Warsim nuturkeun ti paneuri bari ngabatrean ka hareup kakara opat lima lengkah ngagotong layon Cep Soleh cirihileun cirihil tukangeun Warsim sada sora awewe cicirihilan gilek Warsim alik samalah keur ngagotong layon Cep Soleh ge ngarandeng saha anjeun teh manusia atawa setan coba nemongan ka dewek jeung Warsim Paramitra siga nu nafsu bari nyorot-nyorotkeun batre ka sisi kagigir sedang sora awewe nu seuri teh ngiles disambung ku sora lalaki seuri meni babarak katakan siga nu ngeunah pisan malah dibarung ku sora anjing babaung gilek sarerea maralik deui ka tukang anabre jelegedeg dina jajalaneun pisan hanapeun tangkal haur aya nu ngabelegbeg bodas sedang anu ngabelegedeg bodas teh eueuh sukuan igeug-igeug leumpang uga gigeug sanggeus deukeut barakatak seuri ana disidik-sidik ku sarerea disebut curig pongek teh atuh puguh we saurang ge eueuh anu teu ngarasa sieun sok layon Cep Soleh digolerkeun berengbeng kabeh birat lalumpatan kitu deui Warsim nu buraung make jeung ngabereng-bereng lumpat panggeulana silih tubruk jeung Sanim kana beuweut si Sanim labuh nangkuban karengkas kudu sejen atuh nu lalumpatan geus jarauh korejat si Sanim ngorejat barang rek lumpat jelegedeg jurik pongek geus nyampak hareupeunana bari seuri ngahihi tolong ampun aya tolong ka jurik pongek ampun harita para mitra sadaya cakakak katua nus disada ngagak-gak semua pikasieuneun malah harita sora anjing turuy-turuyan babaung siga nunutur-nuturkeun kana datangna sora nu seseurian si Sanim jeung baturna kitu di Marsim jelema kalah kasungut teh beukiting alabret patarik-tarik blug-blug lalabu da puguh jalan leueur urut hujan nu sakitu badagna barang datang ka lemur jelema-jelema pada ibu reuting buriak lalumpatan arungah ka imahna masing-masing sedang mayit Cep Soleh macul teu dibarawa atuh Bahjuin meni hahaok ambek kamuridna dumeh layon Cep Soleh teu dibawa nu akhirna Bahjuin indit duaan jeung pamana nyokot layon Cep Soleh kalawan teu kacaturkeun di jalana layon Cep Soleh geus dibawa ka imah ku Bahjuin nu isukna tuluy dipulisa pulasara samalah inung sukuna layon Cep Soleh samemeh dikubur teh make ditojos heula ku harupat lantaran nurutkeun ceuk kapercayaan Bahjuin bisi rohna marakayang. Heuleut dua poe kaayaan Eus Parida sanajan geus sadar oge jadi robah dina polahna. Ku waktu ieu sok rajeun seseurian sorangan, teu kitu sok ceurik teu pupuguh. Atuh teu matak aneh para mitra, lamun Cep Abas salakina ngarasa bingung. Geus ditarekahan maku Bahjuin tetep we eueuh robahna. Tapi kadina hiji waktu Bahjuin ngangkir dukun cenah. Dukun lepus anu geus kawentar ka mana-mana. Hari tadi imah Bahjuin loba jelema nu hayang nyaksian dukun rek ngubaran Eus Parida nunurutkeun ceuk caritaan batur mah Eus Parida teh jadi siwah alias teu hideung tapi nurutkeun ceuk gambaran dukun mah Eus Parida teh kaancikan ku setan sasajen meni ampir sanyiru pinuh sagala aya pariuk parupuyan pinuh kuruhak oge marakbak di singhareupan ku dukun nu katelah bah ewon peledeg haseup menyan meni meledeg kawas haseup durukan di barung ku bibir bah ewon gegerenjeman teu puguh kadengena kunu nyaraksian gerem bah ewon ngagerem bari leungeun pepeta kawas apa macan panon gular giler sarta pok tumanya sorana gede handaruan aya naon kula diogan ku Andika yeu eyang ite masun minantu abdi tos dua dinten sok kumujeng we nyalira teh sun teu kitu sok dongkap-dongkap nangis mugi kumah panguningankeun bila aya naon-naon we nu tumempel kana raga na sun cek Bahjuin bari ngareret ka Eus Parida nu harita keur ngacepat peureum siga nu keur sare tibra benar minantu Andika aya nu ngajak ku dedemit ti haji kuburan geus mang puluh-puluh tahun di lana
eta kuburan-kuburan hiji budak bujang nu dikaniaya ku bapa terena. Kaayeunakeun aya nu munjung muja ka eta kuburan. Sabada kungsi aya nu ngabongkar kuburanana lantaran tulang leungeuna saseret pigeulang dicokot dipake panghareuyan. Satiap aya jalma nu rek didoliman eta ramo leungeun rorongkong digunakeun diputer-puterkeun dikukusan. Cek Bah Ewon ngajelaskeun perkara. Aya jelema nu dolim ngagunakeun ilmu sihir sedang nuboga kalakuan mah tetep nepi kawir kiwari can aya nu bisa nerangkeun saha-saha. Ngadenge eta keterangan ti Bah Ewon. Atuh Bah Juin harita tuluy nyarita. Eta kinten-kintena nu kagungan pada melande istri atan pamaget eyang? Tanya Bah Juin bari neuteup kana beungeut dukun Bah Ewon. Lain. Lain awewe. Tapi lalaki ngurah kene. Ngan dukuna deboga ilmu sihir geus kolot deuleu. Jawab Bah Ewon atuh sararea nu nyaraksian silih reret silih pencerong. Gerendeng Cep Abas ngagerendeng setengah ngaharewos ka baturna nu timuruna mah tetep ka Usman. Kitu deui baturna percaya lamun Usman boga kalakuan kitu. Sanggeus Cep Abas salakina eus parida ting harewos jeung baturna pok tumanya ka Bah Ewon. Eta maksud jalmi nu kitu teh kumaha eyang? Maksudna mikahayang ka pamajikan anyeun deuleu. Jawab Bah Ewon puguh we keur Cep Abas mebeki nyoko timuruna ka Usman. Lantaran memang nya Usman baheula mikahayang ka eus parida. Jadi lamun kitu mah Usman teh dianggapna ku sararea teu boleh genah panasaran ka eus parida. Bisa jadi lamun kitu mah si Usman, Pak, lantaran nurutkeun jeung katerangan batur mah si Usman teh tadina ge mikahayang ka eus. Kurang ajar temenan tawa balak si Usman. Ayeuna kieu euy barudak euy irah-irah mah kumaha arintip teh si Usman di imahna. Lamun aya di imahna tawa panggih di jalan pasampangan, tong make loba pikiran deui galus hur ku sararea ka dieu euy. Dewek diberesan nyawana tuman sabab lamun disatungtung si Usman masih kini aya di dunya moal boleh ngaruksak tuluy. Memang ku waktu ieu si Usman eueuh di imahna tapi sahanu nyaho manehna nyumput. Teu kitu pamajikanna dibarawa ka dieu kurang-urang guliksak supaya bisa nerangkeun di mana si Usman cicingna. Perlu disiksa pamajikanna, siksa cenah naon tuman. Cek Cep Abas boga itikad rek nganiaya Usman nu geus ampir kana sataunna eueuh. Ari cek baba mah perkara newak si Usman barang gampang euy. Nganu penting lintang ti dukuna nu kudu ditewak atau perlu diberesan. Sabab si Usman mau kur muntang tulung ka dukuna cenah kitu. Perkara dukuna memang perlu dibersia beresan, Bah. Ngan kudu beunang heula ta si Usmana. Sabab lamun si Usman can beunang rek di mana nyahona urang dukun ka dukuna. Tema Cep Abas bari ngareret ka bapana. Oh, bener oge euy. Ngan ka mana neangan si Usman? Kapan gujurut-gujurut si Usman geus paeh waktu maneh nanyagik tea. Tah ieu mah kieu we eyang nyuhunkeun dipangdalmangkeun we atuh layeuh minantu abdi. Pami aya keneh nu surup sumalindung ngaraga sukma kana kurungan, mugi tiasa dipangusirkeun ku eyang. Ceuk Bah Juin ka Bah Ewon nyebut eyang lumeh keur katitisan. Sek we eyang diusir ayeuna keneh. Tuh geuning keur ngajega setan si ganunang tangka eyang. Setan jurig-jarian geura nyingkah si Andika. Lamun teu daek nyingkah kukula direrejet Andika deuleuk. Kaula nu disebut Eyang Sapu Jagat. Hayu geura nyingkah Andika montong ngaganggu ka bubuyut kula deuleuk. Cik Bah Ewon bari ngacung-ngacung keris terus pepeta si ganurek jojoh patutunggalan. Atuh nu nyaraksian pada mengled ka sisi sieun ka Badung, ku Bah Ewon nu keur pepeta. Atuh keur Bah Ewon pepeta ujug-ujug korejat. Eus parida nu tadina keur sare teh ngorejat. Panon buringas tuluy seseurian siga nu nyengsirikeun ka Bah Ewon. Aing mah teu sieun si kosia si jurig si aing mah. Aing ge wani sia ka kayonan sia teh. Aing mah da moal munur sia diusir ku sia ge dukun tipu, sia dukun palsu. Ah sia dukun lindu panyakit matuh deuleu. Ah sia mah ih ulah diarangap teuing atuh eta dukun gelo teh mah. Dukun keur jengkoleun, loba teuing dahar jengkol teh dukun kitu mah. Bener Andika moal nyingkah? Atuh aing kudu nyingkah mah ku sia dukun palsu geura mantog sia ka ditu. Bisi dicok-corok sia mata sia ku aing geuleuh. Ngeun ah mata sia geura karasana. Amis peuheuh ieu. Gahar mata sia teh deuleuh. Aing ge nyaho deuleuh sia teh lain eyang nu katitisan tapi pura-pura deuleuh. Ngarakapi anal kuna aya di dieu. Tipu palsu di mana jalma katitisan? Eueuh sia deuleuh.
lamun sia bener-bener katitisan ku karuhun sia, nu sakti raksakeun tindakan ti aing geuleu. Temal eus Farida bari nyolodorkeun leungeun duanana ka hareup. Nu dadak sakala sasadien sanyiru paburaset siga enu nalapungan. Tuwegan kalapa hejo ngalayang dina sirahun dukun siga nu hiber. Teulina peledag tuwegan ngabanting kana sirah dukun Bah Ewon. Atuh nu keur nyaraksian teh ribut tin korejat mengled ka sisi malah enu nyarempot di juru. Malah parupuyan acak-acakan ruhakna paburaset. Cai kopi pahit jeung bangsa rurujakan naramlogana beungeut dukun. Akhirna Bah Ewon nu disebut dukun lepus ngadon ngagoak lantaran keris jadi oray. Tapi kaharita Bah Ewon ngabereng-beng lumpat meni teh sirikna notog-notogkeun maneh. Kitu deui nyaraksian bisa barirat lalumpatan kaluar. Sawareh aya nu nyumput kana dapuran jeung kolong ranjang. Ah, punten. Nu nyumput ka dapur kalawan ka kolong ranjang. Eus Farida meni asa suka harita teh para mitra. Seuri bari ningalian dukun jeung nu sejena ting alabret lalumpatan. Ngaso heula ngaso dah ieu ieu. Dasar dukun teh atuh ya para mitra deh. Aduh bangsa sasajen-sasajen paburaset tuh. Nu kieu para mitra sadaya. Karuhun jarek diparaban ku sasajen ya deh mangga. Para mitra sadaya, harita heuleut setengah jam sanggeus dukun eueuh golepak eus Farida ngagoler deui kawas tadi. Teu lila kulisik lilir tuluy raratreret taksiran geus sadar. Kuniang hudang sarta nanya ka bajuin mitohana. I geuning aya bapa, dupi eta naon bapa meni paburaset kitu? Tanya eus Farida bari ngareretan kana urut sasajen. Oh eta eus bapa teh tas ngayakeun salamatan bubu. Jawab Bah Juin ngabohong bari ngareret ka Cep Abas. Nukeur mencrong kana beungeut Eus Farida. Geuning mah acak-acakan kitu, Bapak. Lah nya kitu teh we atuh. Bieu teh rek dipindahkeun ka dapur kitu kalesotan bae. Panginten ari kalesotan mah duh eta ruhak meni pabalatak kitu, Bapak. Mopo metel kana kasur panginten janten kahuruan. Cek Eus Farida bari nyodokan ruhak ku seureuh di wadahan deui kana pariuk. Ari Bah Juin jeung Cep Abas mersihan sasajen di wadahan kana nyiru. Piceun ka ditu kajadian Asep. Cep Bah Juin regenyeng Cep Abas ngangkat nyiru. Nu dieusi ku urut sasajen datang ka pipir belewer dipiceun jeung nyiru-nyiruna. Kajarian bari kuku lutus. Deh, dasar dukun gebleg, dukun tipu. Ngadurakakeun we ka aing mah dukun goblok dah. Tayoh ka patut ngadon mabur sugan teh heueuh we bisa ngusir jurig si Bedul teh. Heh, aing mah pokna Cep Abas bari balik deui ka imah. Nyampak Bah Juin keur tumanya ka Eus Farida. Gek Cep Abas diuk dina korsi ngareneng jeung Eus Farida. Aing mah kieu we nya Kang Abasnya meungpeung kasaksian ku bapa. Wayahna we sing rido bisa ngalaksanakeun ka hayang abdi nu kamari ieu geus dicaritakeun ka Kang Abas. Ngalaksanakeun perkara naon ari Eus? Tanya Cep Abas siga nu can ngarti kana maksudna Eus Farida. Nya urusan pamenta abdi tea menta diberesan. Ngarah ka Kang Abasna moal aya kaganggu tina perkara pangaresep. Atuh abdina moal matak jadi gangguan hate deui. Lamun Kang Abas teu ngalaksanakeun kana pamenta abdi, pasti di antara urang duaan aya nu baris cilaka. Keun bae sanajan abdi teu dibere naon-naon ge, pokona mah abdi mah narima surat talak we. Cenah eta perkara mesin heleran dijualkeun bae. Tong make jeung pikiran da abdi ge moal nungtut. Sababarang geus eueuh dipake main ku Akang. Cek Eus Farida keukeuh mementa diserahkeun kana jadi salaki. Eus, aina Akang janji moal rek milampah deui kana urusan main. Akang rek insap rek ngawangun rumah tangga nu bener-bener, samala Akang rek nyiar pakasaban ka kota. Kukituna kasalahan Akang nu ka tukang-tukang menta dihampura. Geus aina mah urang ngahiji deui rumah tangga samodel nu geus-geus. Aina kakara ku diri Akang karasa geuning kieu buktina. Ari migawe kana kalakuan nu ngalanggar hukum. Memang jeung sanyana main teh teu matak ngabeungharkeun, nu puguh matak ruksa kana sagala rupana. Sakali di Akang minta dihampura, Akang moal milampah pagawean main, Akang insap. Ceuk Cep Abas sanuk-sanuk minta dihampura kalawan janji moal rek milampah deui kana urusan pamainan. Ari perkara kasalahan Akang mah ku abdi ge mah burung dihampura, Kang. Ngan wayahna we kahayang abdi mah kudu dilaksanakeun. Ieu mah hitung-hitung urang segah we heula. Oh, jadi lamun eus geus dilaksanakeun sakumaha hayang, rek boga disalaki ka nu sejen? Tanya Cep Abas bari neuteup kana beungeut Eus Farida.
Ari perkara engkena mah waluhu alam can bisa ditangtukeun ti ayeuna. Lantaran pamenta abdi kitu teh lain ditujukeun rek boga deui salaki kana sejen. Maksud rek naon atuh? Tanya Cep Abas beungeut narada beureum sigarek nafsu. Maksud mah hayang bebas we heula. Nyatina naon ari keukeuh jeung keukeuh mah yang diserahkeun ku Akang. Ngan ulah majar kumaha lamun aya akibatna engke. Kang Abas ngancam ka abdi. Tong make jeung ngancam ka hareupeun naon teh? Ka hareupna ayeuna geura laksanakeun tujuan Kang Abas. Dikira abdi rek sieun kitu. Ceuk eus Pairida mureleng. Waktosna seep para mitra.